Numawi dina sapalih ayat kamari ku sim kuring dicarioskeun rehing Allah nguningakeun wa'lamu anna fikum rasulullah gitu nya surat Allah nya surat Al-Hujurat nya. Tobi tinggalan ke surat Al-Hujurat ayat 7. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Kanyahokeun ku aranjeun sanyana di antara aranjeun teh aya Rasulullah. Kangjeng Rasul teh geuning aya. Pantos ngantunkeun. Pira ku Allah ngabohong. Ayana al Rasulullah teh saur Allah teh aya Rasulullah. Di mana ayana Rasulullah? Dina hate urang aya Rasulullah. Aya jalmi urang tingkatan urang mah urang tos cinta ka Kangjeng Rasul, alhamdulillah. Aya dina hate urang. Jalmi tos cinta Kangjeng Rasul maka aya tingkatan nu kadua tiasa ngimpen sareng Kangjeng Rasul. Di mah jalmi tiasa ngimpen sareng Kangjeng Rasul, tiasa yaqdah tiasa hadir sasarengan sareng Kangjeng Rasul. Para aulia Allah kasih Allah teh aranjeunna ngaoskeun sholawat teh sanes karangan anjeunna. Punten. Bilih anu nyebatkeun ieu teh sholawat nariyah teh kiranya para ulama sanes. Langsung ti Kangjeng Rasul dina makom hadratul qudsiyah yaqdatan la manaman. Henteu bari yaqdah, yaqdah teh hadir sapertos kieu henteu bobo. Henteu ngimpen. Ya Rasulullah abdi teh cinta ka salir kodah kumaha abdi teh cinta ka salir teh ngaosna Kangjeng Rasul sih hadir masihan gitu. Masihan piwuruk ka para alim, para aulia Allah kasih Allah teh. Sadayana sholawat. Nemawi dina redaksi kalimatna oge saur para alim ulama dina redaksi kalimatna miwarang sholawat teh isfi'il mudhari henteu fi'il madi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sanyana Allah wa malaikatahu sareng malaikatna Allah yusalluna henteu sholat teu sholau teu tapi yusalluna ngaos dianggona fi'il mudhari henteu fi'il madi. Saur ulama ahli bahasa lamun maknana fi'il madi tajaddud subut ala dawam. Subut ala dawam salamana kitu salawat teh. Jadi upami teh mah lamun bahasa dina Al-Qur'an kieu innallaha wa malaikatahu salluna salluna 'alan nabi misalna kitu nya. Eta teh berarti ngaoskeun salawat teh nu dipiwarang Kanjeng Rasul we. Nyata salawat Ibrahimiyah teh eta salawat Jibril Allahumma sholli ala sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Atau salawat Ibrahimiyah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subut ala dawam. Lamun dina fi'il madi, tapi ieu nah aduikeun ka maknana teh ku fi'il mudhari. Ari fi'il mudhari mah tajaddud wal hudus makna teh. Hartosna anyar-anyaran deui, anyar-anyaran deui. Matang ibu teh kamari geus hafal salawat nariyah. Geus ganti deui salawat tibbil qulub. Geus ganti deui salawat nariyah. Geus ganti deui salawat fatih. Geus ganti salawat tunji. Anyar deui salawat wabarik. Saha eta teh nu nyatakeunana? Sanes para alim ulama di makom hadratul kursiyah waliullah anu makom kutub anjeunna dipasihan ku Kangjeng Rasul dina makom yaqdah la manaman. Eta teh.